bertemu lagi di channel saya Mas Boy. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Tapi jangan lupa subscribe. Yang tulisan subscribe yang warna merah itu tolong disentuh, jangan sampai merah lagi, harus warna abu. Oke, oke, oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manis gitu eh. Ya bah awak nani bahenol ek diheurian ah malah aya ngabujang wae. Hai neng, ieu naon? Ari katinggalna abdi nuju naon? Nuju sasapu. Oh eta terang nuju sasapu. Neng atos gaduh ka bobasan. Da ancarnya. Aduh, kalosan atuhnya. Kalosan naon? Ya kalosan abdi oge nuju teu gaduh ka bobo. Maksudna kumaha? Sada abdi teh hayang janten ka bobo neng mani. Oh no. Sate janten ka bobo abdi neng. Terkesa. Kunaon terkesa? Da abdi teh bobo. Wah, ya we balagan geus bisa nolak aing. Masalah buat lo. Tinggalikeun we, ya awewe bakal bisa jadi kembu aing. Wah, eta siga robok meni bersenang-senang kitu ni bararunga. Kudu bunga ceng, hirup mah kudu enjoy cek si Mas Boy oge bener teh bro, bener teh. Bener. Hadieu lah, Bron. Perut naon, ceng? Hadieu we. Aya perlu naon sih kekurun aing? Aing teh yang ngobrol jeung mane empat mata, tapi entong di dieu bisa kadingin batur. Di mana? Tuh di ditu we. Tapi janjinya ulah bebeja kasih Pepi, tato jeung kasih Tengku. Ya mohon atuh, ceng. Sugan mana apa ngusok boga ilmu pelet di mana? Urang apal ceng? Sahangarana. Guna ulala. Ayo atuh urang anter ka ditu, Bro. Kaju urang anter. Ayo imahna sok atuh pangetrokeun ku maneh. Assalamualaikum budak ulala. Salam. Iya aya pasien bun. Saha ngaran maneh? Abi ceng bu. Aya keluhan naon maneh? Keluhan abi teh ditolak ku istri bun. Oh gitu, gampang. Tapi asal daek mana maca mantrana. Siap tuh mana? Siap bun. Mau baca mantra-mantrana bun? Bacaan mantrana saya ti. Kianya cimaklok, cimaklok, cimaklok. Nah, nanti na cimaklok tuh bun. Kan supaya cinta mati si itu teh. Oh gitu. Tah ayeuna mana jeung babaturan mana kudu ngurulingan urang 3 kali bari baca mantrana. Nah, make jeung babaturan kan abi unggul pasien mangin. Ye, mun aya nu marengan maneh maca mantra, awewe itu bakal tarik pisan bogoheun ka maneh. Oh, kitu, Bun. Sok acang ngurulingan urang. Ye,
Tah ayeuna maneh geus nurilingan urang. Sok ayeuna mah gerak balik, tapi kudu bari dibaca mantrana tepi ka imah maneh. Tapi leungeuna kudu bari ngahormat. Atuh heran meureun ku batur pun abi. Lamun aya batur bawa ku maneh sina nurutan. Ameh itu awewe beuki bogohan pisan ka maneh. Ya siap pun, tapi teh upami geus nepi ka imah abi kudu kumaha pun. Tah, geus jarak sajam ini ka imah awewe itu copot sendalna sabeulah. Bari baca mantra tilu kali tiupkeun we kana sendalna. Oke, siap pun. Kan kade ulah hapalan jelmana nya. Pepejeh lamun lempang leungeuna kia bari maca mantra cimatloh cimatloh cimatloh. Oke siap pun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabron ayeuna urang baca mantrana. Oke siap. Sok. Cimatlo. Itu si Cengpu jeung si Imron Gebrek naon leumpangna bari ngahormat kitu nya? Bawa salah pres kitu. Cimatlo. Kela. Sing eling maneh teh sing eling. Aing mata tadi ge eling da teu gelo. Pedang we maneh eta leumpangna bari ngahormat. Mana hang duit mung? Hayang atuh duit mah. Mana rek dibere duit ku urang tapi mana kudu nuturkeun tapi ka imah urang. Bari leungeunna kieu, bari maca mantra. Mantrana naon? Cimatloh kitu. Heuh bener kitu hayu nuturkeun aing. Hayu lah. Siap. Cimatloh. Itu kunaon Om Cengku jeung Barudak? Lempangna bari ngahormat cimatloh di ganu sadet res cimatloh tapi hayu minum ka aing mung ah bisi ku batu disangka stres si hayang milih hang duit mung hayang nya mana rek dibere duit ku aing tapi kudu nuturkeun aing bari leungeuna kieu bari kieu bari maca mantra kumaha cimatloh kitu oh bener kitu tah hayang nuturkeun aing. Siap. Cimatloh. Pan aing nage can hasil, pokona malam mun geus hasil pasti sarinya dibakere duit paing. Kade omong bohong. Sing percaya ka aing, aing mah bohong. Jebe sia mah aing nama barali, Jor. Jor ada barali. Ayeuna aing rek ka imah sining manis, soalna ieu geus aya sajam. Rek dicopot sendalna, rek dimantraan. Senang supaya si Neng Manis bogohin ke aing. Bohong sia. Hei bener, dia gerak tinggal ke gerak macam mantra. Cimatloh. Tah, ini nangis di mantraan ke aing. Ya,
wah, geni eta mah sandal si bunda. Aduh, kumaha atunya? Gawat ya mah euy. Naon ari urang jadi inget wae ka si Cengpu, padahal da si Cengpu wajahna teu kasep, tapi da lumayan sanajan teu kasep ge rada manis. Lamun jadi salaki urang jigana enjoy asik, daripada urang kapikiran wae arek diteangan si Cengpuna ah. Manggihan si Cengpu tuh. Si Cengpu manggih tadi memalahan bareng ka imahna. Aya naon kitu guna ke si Cengpu? Ada deh, pokoknya mah mau dibeja-beja rahasia. Nyangga satu bunda deh kadieu heula nya. Ya oke, okay, siap mun. Hati-hati. Iya. Cengpu manggihan si Cengpu tuh. Tadi mah ayah malahan mah bareng ka imahna. Aya naon kitu beneangan si Om Cengku? Ada deh, enggak dibeja-beja ah. Rahasia. Yang ke satu hari itu emang bunda tadi yang ngelak. Oh siap bu. Teang wae gitu si Acengku teh, tapi itu jika eker diuk. Hei, Acengku, hei. Wah, gawat itu si bunda pasti geus kapelet ku aing. Daripada riwe, aingna kabur. Oh, no.